ketika orang ila ruhi Syekh Maulana Hasanuddin tak aya, ila ruhi Syekh Maulana Yusuf aya, ila ruhi Haji Pendi aya, atuh teu kudu diilaruihan jak bari ge ayanya berbentuk manusia padahal mah buntutan. Ilaruhi. Nah, di alam malakut urang nah kapanggih jeung Kangjeng Nabi teu aneh. Lain ngimpi. Yakso. Ieu lah nu dimasalahkeun. Nu dimasalahkeun panjang tentang kapanggih jeung Kangjeng Nabi lain ngimpi. Nyanggakeun sadaya-daya. Ja aslina seperti kos kitu atuh kumaha atuh. Ja para kutub kapanggih jeung Kangjeng Nabi nganteu meunang bebeja. Lamun lain ka muridna atau keur ngabahas tentang alam eta. Nah, beusi engke. Cenah hadena zakah dieu cak Haji Pendi. Engko aing dicarita kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Kira mah aja tadi. Kangjeng Nabi di kamar tuh kondangan cak. Tolol cak maning dirantai Haji Pendi. Kangjeng Nabi kapanggih kondangan tolol tuh coba. Ini mah mending dirantai dan sumber ke sumur, cor. Enggak, soalnya kena keluar deh. Jangan ngahinakeun. Ya Allah, ya Rabb. Dah, di alam malakut ialah dedelean lain nu ieu dedengan lain nu ieu fala ainun taraka wala yadun tasulu ilaik. Ya Rabbal alamin. Ditinggali Gusti moal bisa, didenge moal bisa, dicekel moal bisa, tapi mere kakawasaan Gusti Allah ka alam nu eta. Ya Allah ya Rabb, kapanggihlah sakumaha Kangjeng Mi'raj naik kapanggih jeung Kangjeng Nabi Adam, kapanggih jeung Kangjeng Nabi Ibrahim, kapanggih jeung Kangjeng Harun, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa. Nah, di alam nu eta Kangjeng Nabi teh asup ka alam malakut. Babarengan ge jeung malaikat Jibril. Atuh saalam jeung malaikat Jibril. Saalam jeung malaikat Jibril asup ke alam malakut nu ngapingna malaikat Jibril kapanggil jeung para arwah-arwah siddiqin, syuhada, sholihin. Ya Karim di alam eta biasa. Ngan di alam eta mah moal aya panon poe, moal aya bulan, moal aya waktu. Di alam nu eta mah alam nu lain deui. Urang mun maca Quran kok 10 menit bisa tamat Al-Qur'an. 1 jam bisa tamat Al-Quran di alam eta. Orang zikir tekarasa ternyata ge 10.000 barang neule balik deui orang ke alam ieu kakarake 10 menit. Diuji ku alam nu ieu moal bisa, tapi di alam nu eta bisa. Maha kawasa Allah. Perasaan-perasaan orang ketika orang asup ke alam malakut seperti eta. Hese jaritakeunana. Sebab naon? Sebab ketika hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir dipanggil. Ya Nabi Allah Khadir alaihissalam, ta'al Kangjeng Nabi Khadir langsung datang di alam nu eta. Nya sakapanggih. Lamun Habib Ali dikekeuhan ku muridna di rumpak sinang hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir. Keukeuh cek nya teh kulah hayang kapanggih coba hayang nyok. Nya kieu be Habib Ali. Cenah keur aya di Mekah jauh. Kieu lah lamun eta tangkal buah kos aya angin wer geura sampeurkeun ge aya dinya. Teu geura ade muridna ka dieu ditungguan can aya keneh panggil ku Habib Ali. Iya Khadir. Teu kebal aya wer. Lek aya dihandap aja jelema mah lain di luhur. Dihandap lek kapanggih susah salaman dan lain sebagainya. Itu bisa dipanggil gitu. Haji Pendi mah jeung Hidir tatangga tukang lauk. Hidir eta. Ya Allah ya Rabb. Ya urang nu nyaritakeun alam malakut pohara. Bagi jelema-jelema anu geus menghindar tina dunia asup ka alam malakut. Geus jelemana eta keneh kadeuleuna biasa bae. Salat bareng dahar bareng segala rupa biasa. Jar roh anu asup ka alam malakut mah rohna nah mentak asa coplok roh lamun Habib
bapana Habib Umar Habib Ahmad na eta teh nyana bisa asup ka alam malakut bisa ngaji sajam rejeung leuwih ti 50 majelis di majelis anu Habib Ahmad di majelis Azum Habib Ahmad di Tuan Abdul Qadir buka bareng 40 pengajian bisa 100 Tuan Abdul Qadir 100 majelis anu nyana majelis anu nyana majelis anu nyana majelis anu 1 jam di alam nu ieu na jamna bareng di alam nu eta 100 teh kumaha coba Bung Karno di Jakarta aya di Digul aya Bung Karno haju di dia aya di Tangerang Soekarno na eta keneh tapi di Digul aya bareng jeung Ki Ahmad Hairun di dia aya ngobrol di Tanah Abang aya di ngobrol tah mata kulah kaget lamun engke misalnya Habib Rozak di nu kolot aya di nomor aya tapi kakara kahayang doang teu laku li'anal mulka syaitonul alim. Nah, ku ari geus asuplah ka alam malakut lantaran geus eueuh dunia. Eueuh. Pandangan mata hate. Kolbu teh kolbu aya mataan, aya irungan, aya celian, aya sungutan, kolbu urang. Kolbu urang, aya mataan, aya celian, aya irungan, aya sungutan. Kolbu urang. Urang neuleuh make kolbu urang. Urang ngadenge kolbu urang. Urang babacaan make kolbu urang. Kolbu urang teh bisa ngadenge. Bahkan kolbu urang bisa ngadenge cara Sidina Umar. Sidina Umar di Madinah. Cek Sidina Umar, Al-Jabal, Al-Jabal, Al-Jabal. Jelebana di Yaman. Prajuritna di Yaman. Kadenge eta suara Umar, suara Sidina Umar. Suara Umar, urang kita naik ke luhur gunung, bener bae begitu naik, orenganan serangan ti kafir. Kadeule kumata hate Sidina Umar, cang amat eta Sidina Umar. Nah itu katingali bahwa muslimin teh mukminin diserang, ajabal. Coba naik ke luhur, nah naik ke luhur, selesai diserang, karak tarurun deui. Lu jadi gundem catur, para sahabat eta jelas-jelasan suara Sidina Umar. Ketingali urang bae kuari Masya Allah urang Karawang teh kadele bae kan ya Allah senyumna nu teu kuat senyum atuh Masya Allah wani urang ngajual imah demi senyum ngajual imah anu kolot mah geus kajeng nyampai di mana los ya Allah mata teh urang poek jasa urang mah poek jasa anak teh diurusan anak nu kolot datang kam meratap ka Pak Haji atuh ieu deuk ditanya di mana ngah geus pokona mah kumaha sia bae pokona mah deuk jual bae imah ieu anak deuk ka mana ke bawa ku sia ka Haji kok kajari kieu teh ulah lamun ka Haji aing mah di ditu di akang-akang aduh Ustaz Masya Allah orang Karawang mah sakali AA sahektar ya Allah AA kedua kali imah dijual AA 3 kali morosot calana kabeh teu bogana naon eta AA na jahat dasar eta AA Pendi aduh masyaallah masyaallah cek Haji Pendi teh eueuh jualeun aing ge ayo li'anal mulka syaitonul alim urang datang ke alam malakut sakabupaten saanu bisa hiji be saprovinsi saurang manu bisa ayo geura anu nganggap hina terhadap dunia ulah kelas biasa heulanan kelas kiai nu nyaho anu diaji hikam nu diaji ihya ngaji ihya teh tungtung nama pake ceramah jang nangan duit tolol teh coba nu diajina hikam pake nangan duit anti duit hikam anti dunia ihya kunaon ku ari jadi pakai mencari awas ya Imam Ghazali emang maot ya henteu ye Syekh Ilah emang maot ya henteu dikutuk ku cenah ye nah barang didelekeun si ieu ngaji bae ye cekna ye si kolot naon ye cekna ye nah ye ya lamun geus nganggap
tentu kudu aya guru nganggap nilai di benak hati asup urang ka alam malakut mulai kaparanggila di alam nu eta kuat apa henteu na tergantung dirina kuat apa henteu na aya nu teu kuat balik deui ka syariat. Nah, lamun kuat dalam malakut karak mulai guys kekuatan eta nggak jadikan tetengger jan dirina yakin anu pohara geus hese ngukurna geus caritana geus boro-boro keur benerna salahna ge didarengekeun bae ku jelema alamun jelema anu masih kena hubud dunya boro-boro salah benerna ge geus teu didenge bener dah tadi dek iya anti dunia salah nabagi di dek kos gitulah hamba Allah anu bisa nyingkabkeun hahalang kadurat dunia makhluk nafsu jeung setan tentuna melalui perjuangan setelah beat torekat lain sekadar zikir gampang zikir tapi meraktekeunana aya anu kiai teu bisa-bisa tapi aya anu jelema lain kiai bisa eta mah urusan Gusti Allah.